Pakuan Pajajaran katelahna Prabu Siliwangi nu jadi rajana Sakti Mandraguna pade diislamkeun Anjeuna alim diudag putrana Prabu Kian Santang hilang di leuweung eta di leuweung eta santang nu cadeung ngalangkangan pakidulan ombak basisi ketidina waktu eta sayanglah kakarang gajah loslah jojontor sanda najek beja bala aya nagara sancang nu Pakuan Pajajaran